pembenahan masalah an-niyah, niat. Kumaha niat anu sabenerna? An-niyatu lughatan al-qasdu. Niat menurut arti kata mah maksud. Ai maksud dina hate. Wa syar'an azmul qalbi ala fi'lil ibadah taqarruban ilallahi ta'ala. Jeung ari niat menurut syarat adalah ngamaksudna hate ngalakukeun suatu ibadah itunya taqarruban ilallahi ta'ala untuk mendekatkan diri ke Allah ta'ala bi an yaksida bi amalihi Allah ta'ala duna syai'in akhar kuyen ngamaksud eta jalma ku amalna teh ngamaksud ka Allah ta'ala wungkul duna syai'in akhar lain anu saja wa hadza huwal ikhlas wa hadza huwal ikhlas tah ari kitu teh anu bieu teh eta ikhlas teh sedengkeun wal ibadah ikhlasul amal bi kulliyatihi lillahi ta'ala. Ari ibadah teh ngamurnikeun, ikhlas teh ngamurnikeun amal-amalan bikulliyatihi secara total lillahi ta'ala dimurnikeun pikeun Allah ta'ala unggul. Qala Allah ta'ala wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin. Ai mukhlisina dina lahu jeung teu pati-pati dititah manusia jeung jin iwa supaya maranana mengabdikan diri ke Allah taala mukhlisina dina lahu bari ngamurnikeun agama lahu pikeun Allah hungkul. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyah. Hanyalah amal-amalan itu tergantung kumaha niatna. Kitu teh terjemahan adanya. Jadi hanyalah amal-amalan tergantung kumaha niatna. Rawahul a'immatus sittah yaitu Bukhari, Muslim, Abu Daud, An-Nasa'i, At-Tirmidzi, Ibnu Majah. Qala al-Mawardi rahimahullah wal ikhlas fi kalamihim huwan niyyah. Ari ikhlas teh fi kalamihim dina cariosan para ulama mah atau menurut cariosan para ulama adalah niat teh. Wa qala al-Hafidz rahimahullah mahasiluhu jeung nyarios al-Hafidz Ibnu Hajar Asqalani mun dipanjangkeun rahimahullah mahasiluhu nu kasimpulanana kieu annan niyata tarji'u ilal ikhlas sanyanya niat terpulang kepada ikhlas. Wahwa sedengkeun ikhlas teh wahidun hiji ari ikhlas teh hiji keur saha lil wahidil ladzi la syarikalah untuk zat yang maha esa anu teu aya rencangna nu teu aya sekutuna tong rencang atuh jiga rencang sangu nu teu aya sekutuna. Wa annaha jeung bahwa niat syar'an menurut syara' kama qala al-Baidawi rahimahullah seperti nu dicarioskeun ku al-Baidawi rahimahullah al-iradatul mutawajjihah nahwal fi'li libtigha illa ridha illah wa imtisali hukmihi. Itu kehendak atau maksud
Sabab iradah teh al-qasdu an-niyah teh sarua teh. Jadi an-niyah al-qasdu al-iradah teh sarua maksud. Jadi maksud anu terarah al-iradatul mutawajjihah maksud anu terarah nahwal fi'li ke arah perbuatan anu maksudna libtigha'i ridhaillah semata-mata mencari kariduan Allah wamtisali hukmihi jeung tunduk karena hukum Allah. Jadinya aya referensinya kali nyebutan nya fa'alan nas an yafhamu hadzal ma'na. Maka wajib jelema-jelema memahami pengertian anu bieu jayidan secara baik-baik. Wa yudriku yang kudu memahami deui. Adroka teh sarua jeung yafhamu, jeung fahima. Wa yudriku jeung kudu memahami deui anna man qasada bi salatihi ghardon minal agradid dunyawiyah bahwa sajelema anu ngamaksud ku salatna teh ngamaksud ghardon min agradid dunyawiyah ngamaksud suatu tujuan tina jajaran tujuan-tujuan kadunyaan jelas fa inna salatahu taqa'u batilatan sanyana salatna eta siman taqa'u batilatan jadi batal. Taqa'u teh jadi. Tong tumiba. Atau eunteup. Pan taqa'u teh tumiba ya eunteup. Waqa'at thair ala ghusni syajar kan eunteup waqa'a dinya mah. Aya waqa'a ala hafat ala alal hawiyah tiga jebur eta mah. Ai takon dia berapa tiga jebur. Takon batilatan jadi batal. Gitu. Ibadah salatna teh lamun qasada bi salati ghardon minal agradid dunyawiyah. Wa qala Ibnul Qayyim rahimahullah an-niyah hiyal qasdu wal azmu ala fi'li syai'. Ari niyah teh nyaeta ngamaksud jeung ngangkeuh ngalakukeun sesuatu. Nya azmu ge ngamaksud dengan orang bedakeun sakedik ai azmu mangangkeuh gitu atunya. Al qasdu wal azmu ala fi'li syai' ngamaksud jeung ngangkeuh kana ngalakukeun sesuatu perkara taeta niat. Wa mahalluha al qalbu jeung ai tempat niat teh hate lain biwir. La ta'alluqa laha bil lisani aslan teu aya kaitanana pikeun niat jeung lisan. La ta'alluqa laha bil lisan sing apa eta bahasa Arab? Teh mun sing ngareuna sakadengeun. Hah? Hah? La ta'alluqa laha bil lisan teu aya kaitanana pikeun eta niat jeung lisan aslan sama sekali. Walidzalik jeung kulantaran sakitu lam yunqal anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi fin niyati lafzun bihalin. Ulang sakitu lam yunqal teu diriwayatkeun anin nabi sallallahu ti nabi sallallahu wala an ashabihi jeung teu ti sahabat-sahabat Nabi fin niyati mengenai niat lam yunqal lafzun. Nah lafzun teh jadi naibul fa'il nya. Lam yunqal lafzun teu diriwayatkeun hiji kecap oge atawa sakecap oge bihalin sama sekali. Tadi sama sekali teh aslannya. Ayeuna bihalin sarua sama sekali. Albattah sarua sama sekali, loba sama sekali. Bahasa Arabna sama sekali itu loba. Da kudu apa bahasa Arab teh tuh?
Ulah ieu manekot ngestokeun karena bahasa Inggris ari bahasa Arab manekot teu ditoel-toel. Padahal muslim goblok eta teh. Sikap gitu. Soalnya deui walidzalik lam yunqal 'anin nabiy sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi fin niyyah lafzun bihalin. Kusab sakitu henteu pernah diriwayatkeun ti Nabi sallallahu jeung henteu ti sahabat-sahabatna mengenai niat henteu diriwayatkeun sakecap oge sama sekali sepatah kata oge lafzun teh teu aya garaya qala cirina ya dalilna nya qala Abu Hurairah nyarios Abu Hurairah radhiyallahu anhu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila sholati yukabbiru hina yaqumu. Eta dalilna. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ila sholati di mana-mana anjeunna ngalakukeun salat kitu we qama ila salat. Tong dihese-hese. Idza qoma ila sholati di mana-mana anjeunna ngalakukeun salat yukabbiru Rasulullah takbir hina yaqumu dina nalika ngadeg dina nalika berdiri tah ieu jadi dalil deui yen salat teh kudu bari nangtung sabab Rasulullah takbir nanti hina yaqumu tatkala berdiri sakitu mah dalilna nu mata nangtung teh jadi fardu dina salat fardu mah nya pikeun kuat nu teu bisa nangtung bari diuk nu teu bisa diuk bari ngedang pan kitu salat pokona mah salat masa lagi aya akal teu gugur kewajiban aya puasa mah nyeri ramo wacana geuning euy bisa teu puasa kan ke kudu kodoan nyeri ramo ulah agama nyeri ramo teh hileudeun sok rasakeun kan gitu dina Syafi'iyah mau dekat enteng bisa nyeri ramo ge bisa teu puasa nya nyeri ramo teh hileudeun nyanyang utang ai salat mah teu tiasa kitu jong bisa lagi masih kena aya akal tetep kudu salat kumaha cenah kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qoma ila shalah yukabbiru woi aya deui sorananya aya mah tapi can normal pisan itu yukabbiru di mana-mana Rasulullah ngalakukan salat yukabbiru anjeunna takbir sugan aya naon yukabbiru Allahu akbar tah kitu teh hina yaqumu dina waktu anjeunna berdiri tidinya dihartikeun salat teh kudu nangtung mangkani hadisna muttafaq alaih eta anjeunna kumaha cenah kabatur wa qala sallallahu lil musii fi salatihi jeung nyarios Nabi sallallahu lil musii fi salatihi ka jelema nu salah dina salatna ka jelema nu naon nu salah asa fi salat teh artina lain berbuat goreng nggak salah da kudu terjemahkeun ku jiwa bahasa urang artinya ulah berbuat jahat dina salat ala ngasalil musii fi salati ka jelema nu salah dina naonana saur Nabi ya idza qumta ila salat fakabbir di mana-mana anjeun ngalakukeun salat maka anjeun kudu takbir
juga aya kudu anu deui salianti takbir teh. Anu matak ieu teh dalil lam yunqal anin nabi sallallahu alaihi wasallam wala an ashabihi fi niyyah lafzun bihalin. Bulantan sakitu kalau Anda membaca al-um Imam Syafi'i dina bab niat fi salat sok baca. Apa nabi ka dibaca teh kieu al-um teh euy. Bisa nu kaliwat. Kan biar aku curug sahalaman setengah masalah niat boro-boro ngucapkeunana rengkona niat ge eueuh kudu nganu kudu nganiatan boga al-um ya juga teu percaya tapi kadi kitu tapi senu kaliwat kitu nya senu kaliwat ternyata dina al-um Imam Syafi'i niat salatnya boro-boro ngucapkeunana gitu rengkona ya kumaha niat teu aya tak kitab itu teu aya usolli fardhu dhuhrin teu aya ngan jelas kudu naon ieu teh kudu nganiatan ai si mana horeng tu niatnya cara tadi teh maksud di dia sakilat ya salat teh ya eta mah pawahab lain bapak itu macam bawa apa saru nih pak asar bari takbir teh salat asar teh ya heuh mun digamarkeun cenah hate teh kitu mah eta teuing dan nabi kita mempersoalkeun kita qoma ila salat yuk kabiru wa qala al imam asy-Syirazi rahimahullah yang nyarios Imam Asy-Syirazi rahimahullah pengarang muhadzab itu ai Imam Asy-Syirazi teh Syafi'iyah molotok kapan muhadzab mah kieu muhadzab mah al muhadzab fi fiqhil Imam Syafi'i muhadzab tetempo Al-Muhaddab fi fiqhil Imam Syafi'i jadi muhaddab. Jadi Syekh Imam Asy-Syirazi pengarang muhaddab teh eta teh mazhab Syafi'i molotok. Naon molotok? Saur Syekh Imam Syirazi wa min ashabina man qala. Di antara ashab kita Syafi'iyah aya nu nyarita kieu yanwi bil qalbi nganiatan seseorang ku hatena wa yatalaffadu bil lisani bari ngucapkeun cenah kuletahna aya kitu nganiatan ku naonana cenah ku hatena jeung ngucapkeun ku naonana saur anjeunna walaisa bisain ini bukan apa-apa kade walaisa bisain teh bisanya teh nah ieu teu nanaon lain teu nanaon bukan apa-apa aya teu nanaon malah baksa bahasa Arabna kamu ya mah wa hadza la ba'sa bihi ini tidak apa-apa lain gitu ieu mah walaisa bisain ini bukan apa-apa jadi teu perlu digubris kadituna naon sabuna make walaisa bisain li annaniyah hiyal qasdu bil qalbi tuh nyelatna kan gitu sok lamun walaisa bisain artinya teu nanaon kadituna li anna pan teu cocok walaisa bisain dan ini bukan apa-apa yayat ngalamun mah maneh mah yang kawin bari kawin sia karena walaisa bisain ini bukan apa li anna niyata lantaran arisanya niate hiyal qasdu bil qalbi adalah ngamaksud ku hate nu macak istilah wa yatalaffadu bil lisan jeung ngucapkeun ku letah nah teh laisa bisain bukan apa-apa jadi teu perlu digubri
Saur Imam Syekh Syirazi dirinya aya wa min ashabina man qala. Di antara ashab kita aya nu nyarios. Ashab kita teh ashab Syafi'i. Nah, saur Imam Nawawi dina syarahna nu bieu mah muhadzab jilid 1 halaman 70. Aya dinya nang. Ayanya. Entong mah ditulis, aya dinya. Rebasin nang. Qala Imam Nawawi rahimahullah. Gitu nyarios Imam Nawawi rahimahullah. Saur Imam Nawawi qala sahibul hawi. Nyarios sahibul hawi nu kagungan kitab Al-Hawi nyaeta Al-Mawardi. Tapi kita apa di handapna ya dalam kurung Al-Mawardi. Sahibul hawi teh. Ai hawi teh kitab eta ngaran kitab. Aya kitab Al-Hawi karangan Imam Mawardi. Nu matak cek urang mah tong dikitu-kitu atunya Imam Nawawi eta mah jadi bubuhan moal teu nyangka bakat tepi ka urang ya teh kitu. Sahibul hawi aya urang mah teu nyaho sahibul hawi teh tadi nama lamun teu dikotek-tak mah saha sahibul hawi teh. Ai si mana oreng Imam Mawardi cek urang mah teu kolal Mawardi we gitu lah. Kapaksa kudu gak kalapakan neangan saha itu sahibul hawi teh. Ternyata sahibul hawi teh Al-Mawardi. Qala sahibul hawi nyarios sahibul hawi nyaeta Al-Mawardi. Huwa qaulu Abi Abdillah Az-Zubairi. Huwa ari itu ya talaffadu bil lisan. Tahu tekannya jeung. Wa huwa ari eta kecap ya talaffadu bil lisan teh qaulu Abi Abdillah Az-Zubairi. Cariosan Abu Abdillah Az-Zubairi eta masih kene Syafi'iyah. Saur Abu Abdillah Az-Zubairi innahu la yujzi'uhu. Sanyanyana henteu cukup ka eta jalma dina salat hatta yajma'a baina niyatil qalbi wa talaffuzil lisan. Gitu. Henteu cukup ka eta jalma sehingga eta jalma kudu ngahijikeun kudu ngumpulkeun antara niat hate jeung pengucapan lisan. Niat hate ongkoh, pengucapan lisan ongkoh. Saur Abu Abdillah Az-Zubairi teh. Henteu cukup naon wungkul. Niat hate wungkul. La yujzi'uhu hatta yajma'a baina niyatil qalbi wa talaffuzil lisan. Henteu cukup cenah ka eta jalma sehingga kudu ngumpulkeun antara niat hate, antara maksud hate jeung pengucapan lisan. Li anna Syafi'i rahimahullah qala. Lantaran Imam Syafi'i rahimahullah qala nyarios Asy-Syafi'i fil haji dina bab haji. Saur Imam Syafi'i idza nawa hajjan. Di mana seseorang ngamaksud haji au umratan atawa ngamaksud umroh ajza'a nyukupkeun eta maksud wa in lam yatalaffaz jeung sanajan teu ngucapkeun dina haji mah walaisa kas salat jeung eta haji teh lain seperti salat kumaha la tasihhu teu sah salat Imam Syafi'i illa bin nutqi kajaba ku aya kudu pengucapan gitu. La tasihu teu sah salat illa bin nutqi kajaba ku ayana pengucapan. Nah eta alasan Abu Abdillah Az-Zubairi. Sakali ini bisa kurang arti, bisa kurang tegas ya. Kitu lantaran Imam Syafi'i rahimahullah
nyarios cenah dina haji kieu. Lamun seseorang ngamaksud haji atawa umroh cukup ku maksud wungkul ge sanajan teu ngucapkeun dina haji. Sedengkeun haji teh henteu saperti salat. Kumaha? Teu sah salat mah iwa ku aya pengucap kudu aya pengucapan. Sorry Imam Syafi'i. Tah tina kecap la tasihu illa binutqi. Henteu sah salat iwa kudu aya pengucapan. Teu cara haji mah teu aya pengucapan ge teu naon. Kitu saur saur Abdullah Az-Zubairi teh kitu. Saur Imam Nawawi, saur Imam Mawardi, qala ashabuna. Nyarita ashabura. Ghalita hadzal qail. Salah tanu ngomong dieu teh. Nu nyalahkeunna lain bapa, tah ieu ashab Syafi'i deui. Hah? Qala ashabuna catet ta qala ashabuna teh. Pamana? Di garis bawahi eta teh. Ghalita hadzal qailu. Salah tanu ngomong dieu teh. Anu ngomong kumaha? Anu ngomong gitu. Kudu aya pengucapan dan tahu Imam Syafi'i ge la tasihu illa binutqi. Gitu. Kudu ke pengucapan. Tanutqi dirinya teh dihartikeun ku Abu Abdillah Az-Zubairi mengucapkan niat. Hah? Nanu matak saur ashab Syafi'i ghalita hadzal qail. Salah tanu ngomong teh. Walaisa muradus Syafi'i bin nutqi fi salat hadza. Jeung lain maksud Imam Syafi'i ku pengucapan dina salat teh hadza pengucapan niat. Hadza teh pengucapan niat. Walaisa muradus Syafi'i bin nutqi fi salat hadza. Jeung lain maksud Asy-Syafi'i ku pengucapan dina salat teh lain hadza, lain ieu pengucapan niat. Bal muraduhu bahkan maksud Imam Syafi'i teh at-takbir, pengucapan teh pengucapan takbir. Geurakeun ke urang jelaskeun ku apa. Hah? Bisa terpercaya tingali Syarhul Muhadzab atau anu disebut Majmu geuninnya. Juz katilu halaman 232. Bisa terpercaya gitu. Da katemana sawarena panonna juga terpercaya. Kalau diteuing pada kan bisa rek protes ulah ka bapak mah kudu nulis. Ka Imam Mawardi we. Ka Imam Mawardi teh saha wah. Ku Imam Nawawi ge dikutip wae tadi wasana. Sedengkeun Nawawi ge saha eta. Nabi ka Imam Nawawi ge fanatik ka Mawardi teh dikutip ngomong. Tak seperti Nubiya kan. Tos. Wa kaifa yastahibbu Syafi'i amran lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salatin wahidah wala ahadun min khulafaihi wa ashabihi. Tayo komentar Zadul Ma'ad. Wa kaifa yastahibbu Syafi'i, bagaimana mungkin Imam Syafi'i nyunatkeun amron hiji perkara lam yaf'alhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam nu teu dipidamel ku Nabi sallallahu alaihi wasallam fi salatin wahidah dina sakali salat oge. Boro-boro dua kali dina sakali salat oge. Wala ahadun min khulafaihi wa ashabi. Jeung teu pernah dilakukeun ku saurang oge ti jajaran khalifah-khalifah Nabi jeung sahabat-sahabatna. Bagaimana mungkin Imam Syafi'i nyunatkeun hiji perkara anu teu pernah dilakukeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam dina sakali salat oge.
jeung teu pernah dilakukan ku salah saurang ti jajaran khalifah-khalifah Nabi jeung sahabat-sahabatna. Bagaimana mungkin Imam Syafi'i nyunatkeun bangsa anu kitu? Ai Syafi'i teh saha eta? Anu sakitu fanatikna pan kana hadis teh Imam Syafi'i teh. Idza sahha haditsun yukhalifu madhhabi fattabi'u wa'lamu annahu madhhabi. Wa fi riwayatin qala idza sahhal hadits fa huwa madhhabi. Wa fi riwayatin idza sahhal hadits fa huwa madhhabi. Fa ana arji'u ilaihi fi hayati wa ba'da mamati. Di mana-mana aranjeun mangi hadis sahih nu teu kapanggih ku kaula. Tah eta teh mazhab kaula. Kaula bakal rujuk kana eta hadis maupun dina waktu hirup keneh maupun geus maot rek rujuk kana eta hadis. Saha nu nyarios kitu teh? Saha teh? Lain sapek. Awalatan papek. Sudah Imam Syafi'i. Anu ketepira Syafi'i mah. Papi'i gini di ulah pacaranya. Ari Imam Syafi'i tawaliyun min auliyaillahi ta'ala. Alladzina karramahumullahu ta'ala bil ilmi. Haitsu stanbata al-ahkam asy-syar'iyyah minal Qur'an was sunnah mubasyaratan. Imam Syafi'i itu salah seorang wali di jajaran wali-wali Allah nu karomahna lain bisa ngapung jeung lain napak sanca. Karomahna teh ilmu. Sehingga beliau bisa ngaistinbat hukum-hukum syara langsung dari Al-Quran dan Sunnah. Jadi ulala wara tuh. Ulah aya istilah saeutik oge seperti nyepelekeun, gitu. Sikap. Gitu. Cenah eta sawarema lemah kawan itu kan manusia. Da urang ge henteu fanati. Ka salah seorang imam teu fanati. Tapi sama sekali tekenging ari ngaremehkeun anu memang lain remeh. Kan ai fanatik mah teu meunang ka saha oge. Ai fanatik mah teu meunang. Iwati kana Islam. Karena Islam mah kudu fanatik. Ai ka orang seseorang mah teu meunang. Tapi nu jelas Imam Syafi'i itu begitu. Itu matak saur Ibnul Qayyim wa kaifa yastahibbu Syafi'i amran lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi salatin wahidah. Bagaimana mungkin Imam Syafi'i nepi ka nyunatkeun hiji perkara nu teu pernah dilakukeun ku Nabi dina sakali salat. Begitu mungkin kan. Kitu kumaha kitu maka pemahaman Abu Abdillah Az-Zubairi disalahkeun ku ashab Syafi'i keneh. Karena nah jadi urang ayeuna nyaho pamana ayana sasakala pengucapan niat anu nyebar di Indonesia tati Abu Abdillah Az-Zubairi. Sumberna teh di. Ringkes nama ti Abu Abdillah Az-Zubairi anu anjeuna lepas paham dina ngahartikeun cariosan Imam Syafi'i tadi. Waduh, kartos teh. Kudu tungtungan ku waduh ari ngacape teh. Para sareksadana tayeuna urang tuntaskeun mengenai niat teh. Itu sami wae kulan lain dina salat wae pokona mah ibadah teh kan kudu make naon? Nah, niat salat, niat wudu, niat itu, niat ieu, niat ibadah. Sami wae. Patokan niat teh ari eceuk logatna mah qasdu maksud. Niat teh naon?
Maksud teh naon? Niat teh naon? Ya, an-niyah, al-qasdu, al-iradah sama. Saur Ibnu Qudamah an-niyah wal qasdu wal iradah alfadun mutaradifatun ala ma'nan wahid. Niat, maksud, iradah eta teh kecap-kecap anu bersamaan hartina. Gitu. Niat, maksud, iradah sarua teh maksud. Ngan di urang nu paling populer teh kan maksud. Lamun di urang nyebutkeun ti tadina ge sim kuring geus nawae tu. Artina geus ngamaksud. Itu niat teh maksud, tadi dia teh maksud. Kehendak maksud. Ai maksud teh kieu setiap perbuatan anu ikhtiariyah, artinya anu dihaja dilakukeun ku urang. Nu dilakukeun dina waktu sadar. Aneh? Gitu. Pasti eta kalakuan teh dipiheulaan ku maksud. Misalnya seperti pamanap, rek nanya ka pamanap. Heula mana pamanap ngalengkah ka Sukahideng jeung maksud. Heula mah. Balah justru maksud eta nu ngadorong ka dieu teh. Beres. Mame ngalengkah ka dieu teh. Itu justru malah maksud eta nu naha teh nu ngadorong nepi ka jiga dieu teh. Karena moal aya. Jadi sebutna teh niat eta teh min lawazimi af'alil insan. Gulangkap jeung perbuatan manusia teh gulangkap. Sehingga teu mungkin aya suatu perbuatan tanpa naon? Tanpa maksud. Kasebut perbuatan-perbuatan anu dilakukeun dina waktu urang sadar. Beda deui jeung lamun urang keur sare. Geuning sok aya ngimpi caritana. Hobok nunggulan bilik umpamana atawa nunggulan temok. Ingat-ingat nyeri we isuk-isuk teh ieu. Kan teu sadar eta mah. Tah eta mah teu aya maksudan. Atawa ragrag tina tangkal kalapa. Eta mah kan lain ikhtiariah, intiroriah eta mah kan. Eta mah tangtu maksud eta. Orang kalayang teh tina tangkal kalapa pan teu maksud ragrag. Gitu. Ya maka sebut kalakuan atau perbuatan nu dilakukeun ku urang keur sadar itu sarta dikarep sorangan moal bisa lepas tina niat masih ngalah ku mage moal bisa. Urang di imah teh panosok jiga ditu jiga dia nyokot anu gini di imah teh gitu. Tebugu-bugu ulang teh leos ka ditu. Nyokot gelas nyicikeun cai. Tah meme eta praktek keur tenggeul teh maksud dipeulah. Bahkan maksud eta nu ngadorongna teh karena komo aya salat mah eta mah teu kudu omongkeun nya. Da eta mah ibadah. Ieu mah pagawean sehari-hari we. Teu mungkin teu didahului ku naon. Tah kitu mah. Nu matak saur Ibnu Qayyim min lawazimil af'al. Jadi maksud teh gulangkep pisan jeung perbuatan teh. Sehingga moal aya malah saur Ibnu Qayyim lamun urang cenah diperdih ku Allah siah ai beramal teh ulah make maksud. Ai beramal teh ulah make niat, ulah make maksud. Berarti urang ditakrif ku Allah ku sesuatu anu malayutok, anu teu urang teu mampu. Cing ayeuna pangjawabkeun, tiasa urang ngalakukeun sesuatu dina waktu urang sadar, bari teu dipiheulan ku maksud. Sok pangjawabkeun urang. Moal atau ragu-ragu. Ieu mah jiga ragu-ragu rek ngajawab. Cingat maka dayat. Saeutik. Nah, nanti tadi euy. Masing Allah kumaha ge moal. Sok jawab sakali deui. Nah, urang tiasa ngalakukeun sesuatu perkara
dina waktu urang sadar tanpa didahului ku maksud. Hah? Moal. Lu ragu-ragu nyebut moal. Ulah ragu-ragu. Setiap perbuatan pasti didahului ku naon? Ku maksud, ku niat, ku maksud. Tak pamanap ayeuna contohna nu panglihna mah. Wayana pamanap minang kasebut di dieu nya. Lantaran bapa pangwanina ka pamanap. Setiap enjing pamanap ka pasar. Cing heula mana ngalengkah ka pasar jeung maksud ka pasar. Maksud Pak. Dina sawaktu-waktu pamanap cicing di imah teu ka pasar da teu maksud. Nematak cicing. Karena gara sok gitu we. Lainna misalna Asmif, Asep Miftah. Ngecukup dewasa teu kawin wae. Ngecukup dewasa teu kawin wae da teu maksud. Ditanya gua paling teu sanggup da teu maksud sabar resep kene ngaji gitu alasanna. Kenapa atuh dari geus kawin mah moal bisa ngaji kitu cenah. Lantaran teu maksud. Teu niat. Itu lihat. Rik-rik misalna tah. Wah, lila dia teu kawin bae. Nya geuning kamari mah kawin bada geus maksud. Atawa cep toto. Kapan cep toto teh? Barat mah datang ka bapa ka ditu ka imah. Kenapa? Abdi teh moal tiasa ngaos iwatina poe Salasa. Poe Salasa mah abdi teh cenah abot ninggalkeun heuh pek wae cenah. Lantaran cenah abdi kalau garapan nyaeta masar dari ditu. Eta jeung beteng tatu. Nyangan ukur Salasa, taina mah kawin mah we Salasa. Da teu maksud gitu. Da teu maksud. Usaha bisa kitu ulah sok hese niat teh babari. Itu niat teh babari lantaran gulangkep jeung pagawean. Teh pagawean komo ari ibadah, ari niat, ari salat. Calengkung teh adzan kan, urang teh wudu, cing aya naik nanya aya wudu teh rek naon. Dina waktu lohor, naon sia make wudu? Teu pati-pati wudu iwati rek salat lohor. Komo geus kitu mah ti imah teh asup inggi ka masjid. Rek naon tah ka masjid teh tah? Rek salat lohor tah rek teh maksud teh niat teh. Duh kan babari teh. Seseorang dina salat lohor ate misalnya. Nah, imam suka hidang teh ate itu bisa. Perjogi kaunina pusan. Bahwa imam suka hidang teh ate. Eta teh ku apa di nas gitu. Teh kudu imam ngan kada ka saha? Kayayan lamun ate jadi imam dina 2,5 wae. Volumena dina 2,5 lantaran lamun 3 nyocok kana ieu teh. Sa volume suarana luar biasa. Nah, ate misalnya. Dina hiji waktu ate teh salat lohor. Atos ngajanteng sorangan di hareupeun makmum sajaja. Ate sorangan ngajanteng hareupeun makmum dina waktu lohor. Cing kira-kira rek naon? Kira-kira rek naon? Kieu ya. Teu pati-pati ate ngajanteng hareupeun makmum sorangan. Makmum ngajajar tukangan ate di tukangan ate. Teu pati-pati ate ngadeg sorangan di hareupeun makmum dina waktu lohor. Iwati eta teh rek salat lohor bari jadi imam.
Damun moal jadi imam mah moal ngadeg di hareupeun makmum. Hah? Teu kunaon sing jalak. Ngacau. Sok. Da ieu mah kan diteruskeun ka handap ge da babadi. Ieu masalah ieu nana. Sok ate teh ngajanteng sorangan di hareupeun makmum dina lohor. Dina lohor ieu. Nah, kira-kira ate terek naon ngajanteng hareupeun makmum dina waktu lohor sorangan ngajanteng hareupeun naon? Kira-kira naon? Salat lohor bari jadi imam. Gitu, rek salat lohor bari jadi naon? Imam. Sakali deui. Rek Salat lohor bari jadi imam. sakali deui. Rek salat lohor bari jadi imam. Nah, taye rek salat lohor bari jadi imam teh maksud salat lohor itu rek teh maksud nu nempokeun teh itu tuh nu nempokeun teh itu orang lain geus bisa nengku teu pati-pati ate ngajanteng hareupeun makmum sorangan dina waktu lohor iwati manehna cek nu ngajanteng nu nempokeun teh itu teh hah iwati manehna teh rek salat lohor bari jadi naon Imam. oh mah aya atena sorangan mah nyaho pisan cacak batur hah geus nyaho neguh kana maksud ate teh ku nempo korena ti luarna ku sabab sakitu ku sabab geus yakin teh pati-pati ate ngajanteng hareupeun makmum dina salat lohor iwati rek salat lohor bari jadi imam kantun jegur Allahu akbar tah Allahu akbar teh pernyataan dina salat lohor bari jadi naon teh Imam. da geus jelas kapan cenah kudu ta'yin kan nangtukeun salat lohor kapan geus jelas ti itu gerek salat lohor boro-boro dina waktu geus ngajantengna paimaran ti imah keneh ge rek salat lohor teh ta'yin teh aya kahartos henteu satuluina ayeuna ngajajar makmum sajajar dari lohor mah sajajar kajabalung poe ahad lainnya sepertinya poe salah salin poe ahad ya pasti engke salat lohor teh ngan sajajar makmum teh paling-paling dua lah satu setengahnya jeung si Ii tapi Ii mah kadang sok-sok awal wae si lebak sok-sok sanina nah ayeuna ngajajar tukangan ate makmum ngajajar tukangan ate cing panganegukeun rek naon teu pati-pati ngajajar tukangan imam dina lohor iwati nu ngajajar eta teh rek salat lohor bari ngamakmum boro-boro maranehana sendiri anu ngalakukeun nu nempo ti tukangnya kateguh geus bisa teguh kana hatena orang luar oke man nya sia teh buku-buku dina lohor ngajajar tukangan imam rek joget kalah tepati-pati ngajajar tukangan imam dina lohor iwati jelas eta teh maksud salat lohor bari jadi makmum bari ngamakmum tah eta teh niat salat jadi makmum teh geus jelas gitu. Kusab sakitu malah boro-boro geus ngajajar di masjid malah di luar kene ge rek salat lohor bari ngamakmum titiluna datara jadi imam kan si lebak ada di saung gitu ngingki gede terus rek naon sih teh lohor sabada adzan lohor itu geus wudu naon mana ngingki sok ketemu ke bapak ngingki ada di saung teh kade rek naon sia rek salat lohor bari naon tuh da mun teu naon mah meureun di saung nya salat naon yakin kai lebak teh eta
Aya pangesebut lebak itu urang lebak siu. Ya perlu kauning apa sadaya. Tepati-pati si lebak ngingking ti saung ka dieu sorangan. Sabada beres adzan segala geus wudu. Iwal ti manehna jelas maksud salat lohor bari ngamakmum. Damun moal ngamakmum mah tangtu salatna di ditu sorangan. Jauh-jauh di jugjug angang-angang di teang ka dieu arek naon? Arek ngamakmum salat lohor. Tuh geus ta'yin ti dieu keneh. Geus nangtukeun lohor ti dieu keneh. Gitu kata usah-usah gitu cing lamun si lebak moal ngamakmum kira-kira init ka dieu bada lohor bada adzan moal mun teu maksud naon tan nu ngadorong ka dieu teh maksud ngamakmum nu ngadorong init ka dieu ringkesna mah moal bisa dipisahkeun kitunya kasebut pagawean anu dilakukan secara sadar moal bisa lepas tina niat masing Allah kumaha tina maksud kusaha kitu niat teh teu hese anu penting tak eta salat ngajajar tukangan makmum tukangan imam dina lohor atawa ngajanteng hareupeun makmum dina lohor lillah saha salat teh lillah saha lillah au li ghairihi anu penting mah ya anu penting tak maksud ngajajar kitu teh salat lohor berjamaah teh boh makmum boh imam lillah atawa li ghairillah lamun lillah eta meunang ganjaran ti Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin ya innamal amal binniyah ya ai amal mah tergantung kana naonana. Lamun niatna lillahi taala meunang ganjaran ti Allah. Lamun li ghairillah moal meunang ti Allah. Oke. Tos ende. Jadi niat teh maksud. Urang tarehkeun nya, urang tarehkeun. Nah, menurut syara mah buleudna hate ngamaksudna hate ngalakukeun suatu amal ibadah sebagai mendekatkan diri ka Allah Subhanahu gambaranana kuyen eta jalma teh betul-betul ngamaksud ku amal teh ngamaksud Allah wungku artisna ngamaksud ganjaran ti saha lain maksud sasaha tah ieu teh ikhlas teh ngaran jadi niat teh ikhlas beres sedengkeun ari nu kasebut ibadah teh ya ikhlasul amal bi kulliyatihi lillahi taala ngamurnikeun ngaikhlaskeun amal-amalan secara total ka Allah Subhanahu wa taala teh ibadah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin manusia jeung jin teu pati-pati diperintah ku Allah iwa manehna kudu ibadah ka Allah bari ngamurnikeun agama karena Allah hukum ngamurnikeun akidah karena Allah hukum saur Rasulullah innamal amal bil amal mah kumaha niatna mun niatna lillah meunang ganjaran ti Allah mun li ghairihi moal meunang ti Allah saur Imam Mawardi ikhlas menurut kaul ulama-ulama niat ya al ikhlas fi kalamihim wan niyyah pada tadi genina Al-Quran mukhlisina lahuddin ngaikhlaskeun agama karena Allah saha karena Allah hukum betul nah sorry Mawardi ikhlas teh niatnya saur Al-Hafidz Ibnu Hajar dina Fathul Bari anu kasimbuana kieu bahwa niat teh kembali karena ikhlas eta teh keur komentar ieu kula dina hadis kieu innamal a'malu anu hadis nu paling masyhur kieu kita ya sabaraha riwayat kan aya kieu innamal a'malu binniyati dijamakeun tapi saur Ibnu Hajar nu paling masyhur mah bil mufrad innamal a'malu binniyah tah seperti dia anu muttafaq alaih ari a'malna dijamakeun
ari niyah nama mufrad. Sok dili kan eta tara. Ya bener. Nah, keur komentar eta saur Ibnu Hajar, kenapa amalna dijamakeun? Memang amal teh loba kan. Tapi niyahna mufrad. Tasur Ibnu Hajar lantaran niat terpulang karena ikhlas. Wa wahidun, sedang ikhlas teh kan hiji. King ikhlas sabaraha hiji? Hiji. Sapi ikhlas teh amal lillahi taala dengan hiji ikhlas. Usab sakitu kecap niat teh dimufradkeun lantaran niat teh kembalina karena ikhlas. Sedangkan ikhlas teh nganukur hiji untuk zat yang Maha Esa yang tidak ada sekutunya yaitu Allah Subhanahu wa taala. Eta komentar tina lapan niat dimufradkeun. Katon. Kapan tadi diulang-iling kita amal biniat sangeunahna we. Ari amal-amalan memang balota wah matak dijamakeun. Tuh. Saur Imam Baidawi niate al-iradatul mutawajjihah nawal filim ti ghairi dhalamati hukminya. Jadi niate suatu kehendak, suatu maksud anu terarah kana ngalakukeun suatu perbuatan semata-mata mencari kariduan Allah jeung tunduk kana hukum Allah. Kusab sakitu saur fikih alal madzahibil arba'ah wajib ka jelema-jelema memahami tamakna nu teh sebaik-baiknya. Jeung wajib memahami bahwa saha jelema nu ngamaksud ku salatna teh ngamaksud suatu tujuan duniawi, salatna teh batilah mulai hardina. Amun maksud tujuan duniawi. Ini sok aya anu salatna teh salat anu cenah. Aya salat karena hayang anu, beunang. Salat karena hayang anu. Atau puasa cenah karena hayang anu. Kajaba lamun saya teh dituna seperti salat hajat. Supaya gini cenah puasa 40 poe terus maya mati goni sagorupa. Hayang naon hayang weduk wah eta mah nalapung eta mah. Kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jadi puasa teh maksud diayakeun puasa teh la'allakum tattaqun lain la'allakum wedukun. Tattaqun. Tos. Saur Ibnul Qayyim rahimahullah ari niat teh cenah ngamaksud ngalakukeun sesuatu perkara tempatna hate teu aya kaitanana niat jeung pengucapan lisan sama sekali. Oleh karena itu tidak pernah diriwayatkan dari Nabi dan dari sahabat-sahabat Nabi satu patah kata pun mengenai niat daya. Dalilna geraya saur Abu Hurairah adalah Rasulullah SAW di mana-mana ngalakukeun salat jegur we takbir. Dina nalika berdiri suga nyarioskeun di mana salat takbir. Suga nyarioskeun itu. Nya leres? Nya kitu deui Rasulullah nyarios ka jelema nu salah dina salatna idza qumta ila salat fakabbir. Di mana nya salat takbir. Meureun hari teh jelema teh teu takbir meureun. Eta jelema teh meureun. Di mana anjeun salat jegur bertakbir sarta takbiratul ihram saur Imam Syafi'i terutama imam dina al-um Imam Syafi'i nyarios yarfa'ul imamu sautahu bit takbir wa yubayyinuhu min ghairi tamtitin. Gaya dina takbiratul ihram aya halaman kedua sabada ieu keun tong ditulis ayeuna bisi salah nulisna. Terpercaya kasih lebak make bisa tulis. Imam kudu narikeun kana suarana jeung kudu ngajentrekeun kana lapan takbir tanpa dipanjangkeun. Jadi kieu nya takbiratul ihram dina jadi imam teh.
Ai makmuman tertarik jadi sana pun imam. Konsentrasi sakedeung. Malah imam teh kudu kieu lah. Sawu sufufakum wa'tadilu. Fa inna taswiyatas sufuf min iqamatis shalah. Itu atuh. Oleh imam belum apa-apa cegur takbir. Aya aba-aba heula. Dan Nabi ge tarawakat takbir, salah kita acan siap makmum untuk naon? Takbir. Untuk takbir. Kadang-kadang Nabi kieu ke dicaritakeun dina halaman kedua. Nah, dikagok euy aduh kudu bari nangtu. Kudu turun ke gelanggang. Jadi kadang-kadang dia Allah. Jadi rafa'a yadaihi summa kabbaro. Jadi Kang Nabi ngangkat dua pandanganana tuluy takbir. Jadi gitu. Allah. Kadang-kadang rafa'a yadaihi wa kabbaro. Jadi gitu. Allah. Jadi dihanapkan. Allah, eta nu minangna di urang gitu kan. Ieu mah teu pati payu di urang gitu. Nu tadi mah Allah, ngan bapak mah geus kabiasaan. Jadi teu ngareuna lamun kieu teh. Allahu akbar teu ngareuna. Tapi ngeunana kieu Allah. Jadi Allah akbar teh di mana leungeun tos ka dieu. Nu paling teu payu mah ieu. Kabbara wa rafa'a yadaihi. Kadang-kadang Nabi Allahu Akbar. Tuh ada juga terpercaya dia. Oh masih ucu. Juga terpercaya. Kadang-kadang iya tuh. Allahu Akbar. Tapi mah teu payu di urang. Kan ngatu dua we nya. Anu dua. Eta teh Bukhari kabeh hadis. Iya mah tuh. Ngangkatkeun lapanangan terus naon? Atau bareng Allahu Akbar. Itu paling umum. Nah, jadi dina waktu takbir sur Imam Syafi'i, imam mah kudu sing tarik, sing bentes sarta ulah dipanjangkeun jadi kieu. Allahu Akbar. Seperti di Arab ini. Pamanap kakuping keneh takbiratul imam di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi. Allah, aku pingkene. Ini dia. Allahu Akbar, gitu kan? Allahu Akbar. Pendek. Ulah seperti imam di masjid rumah sakit. Bulan puasa hari Jumaah. Bulan tahun lempo anu gering di rumah sakit. Bapak di belah di tidak katempon. Sama kata imam teh wawu gitu. Lamun katempon aya bapak meraeun teh. Nyumput teh belah ditu. Allah. Jika serino. Mana mana ngerokok gitu. No. Eta boro-boro jeung hadis jeung Imam Syafi'i ge teu cocok. Yarfa'ul imam sautahu bit takbir wa yubayyinu min ghairi tamtid. Min ghairi tamtid min ghairi maddin tanpa dipanjangkan. Dina takbiratul ihram. Atau secara imam di Masjid Haram, Masjid Nawawi, Allahu Akbar. Allahu Akbar, cekap sakitu. Baik. Saur Syekh Asy-Syirazi memang di antara ashab urang aya nu nyarios kieu cenanya
sok cenangan niatan ku hate bari ngucapkeun ku lisan. Itu saur Imam Asyirazi walaisa bisain. Nah ini bukan apa-apa. Gitu. Lantaran niat mah maksud kunaon. Nah dinya mah tadi disebutkeun saha-sahana. Ngan ku Imam Nawawi dikorehkeun saur Sahibul Hawi Imam Mawardi tah eta teh cenah cariosan Abu Abdillah Az-Zubairi dari golongan Syafi'iyah kene. Saur anjeunana henteu cukup pikeun seseorang dina salat sehingga manehna ngumpulkeun antara niat hate jeung pengucapan lisan. Lantaran Imam Syafi'i rahimahullah dina bab haji kieu cenah kulan di mana seseorang ngamaksud haji atawa umroh cukup sanajan teu ngucapkeun. Sedengkeun haji teh henteu saperti salat. Salat mah teu sah iwati kudu pengucapan. Nah, dalilna teh eta Imam Syafi'i. Ai saur ashab urang salah tanu ngomong deh. Maksud Imam Syafi'i ku kecap pengucapan terlain pengucapan niat tapi pengucapan takbir. Kieu atuh ya pamana kieu. Imam Syafi'i dina bab haji memang gitu. Jadi di mana seorang maksud haji gitu atau umroh eta mah rek diucapkeun gerek henteu teu nanaon. Rek dina hate wungku arta diucapkeun teu nanaon. Nyaeta ieu teh aya mun haji Allahumma labbaika hajjan. Mun dina umroh Allahumma labbaika umratan. Nah eta Allahumma labbaika hajjan jeung Allahumma labbaika umratan teh mun dina salat mah Allahu akbarna. Minangka Allahu akbar dina salat dina ihram mah kieu dina ihram haji Allahumma labbaika hajjan. Dina ihram umrah Allahumma labbaika umratan. Nah saur Imam Syafi'i kecap Allahumma labbaika hajjan jeung Allahumma labbaika umratan dina haji jeung umrah eta mah rek diucapkeun rek dina hate cukup. Kapan tah? Adapun takbiratul ihram dina salat mah teu cukup iwati kudu diucapkeun. Gitu. Nah geuning cenah nya sabab Allahumma labbaika hajjan ta eta teh dina maksud ihram haji. Allahumma labbaika umratan dina maksud ihram umroh ya. Ta eta teh sarua jeung Allahu akbar lamun dina naon mah dina salat. Nah Allahumma labbaika hajjan Allahumma labbaika umratan dina haji jeung umroh rek diomongkeun rek henteu eta mah bisa wae rek dina hate pek rek diucapkeun pek seueur Syafi'i. Tapi takbiratul ihram teh sah iwati kudu dinaonkeun. Karon tah. Tak itu maksud Imam Syafi'i. Panina salat mah Allahu akbar. Lamun ihram haji mah ngawitan ihram haji teh Allahumma labbaika hajjan. Rek dina hate diucapkeun silakan. Ihram umrah Allahumma labbaika umratan rek diucapkeun rek henteu. Seueur Imam Syafi'i. Tapi ari takbiratul ihram dina salat mah teu sah iwati kudu naonkeun. Sehingga lamun jelema seorang ngangkat leungeun takbir dina hate teu sah. Salat kudu dicari takbir. Qomo imaman nabika yarfa'ul imam sautahu bitakbir wa yubayyinu teh kudu ngajentrekeun ulah ngosom takbir karon teh kumaha sakitu jelas ringkes nama kieu aya sasakala talafuz biniat pengucapan niat teh tah numutkeun ieu mah ti Abu Abdillah anjeunna lepat paham tina ngahartikeun cariosan Imam Sori Imam Syafi'i la tasihu salat illa bin nutqi. Teu sah salat iwa kudu samarukankeun pengucapan niat padahal pengucapan takbiratul ihram. Karon teh. Tuh kaungkapkeun kan dina majmu mah eta teh. Lamun sakarti eta dituluykeun karon teh. Nah, saur Ibnul Qayyim atuh dae ku kitu teh mah
Teu mungkin jadi Imam Syafi'i nyunatkeun sesuatu perkara nu teu pernah dilakukan ku Nabi dina sakali salat oge teu mungkin. Moalnya Imam Syafi'i make nyunatkeun sesuatu perkara nu teu pernah dilakukan ku saha? Ku Kangjeng Nabi jeung ku sahabat-sahabat dina sakali salat. Oke. Nyata seperti pengucapan niat. Mun teh tadi Imam Syafi'i nyebutkeun disunatkeun mengucapkeun niat dina salat teu mungkin. Teu mungkin. Lantaran pengucapan niat tidak pernah dilakukan ku Rasulullah jeung ku sahabat-sahabat dina sakali salat. Oke. Katon dah. Teu mungkin. Itu ku sabda kitu jelas maka saur Imam Mawardi oge kasalahan tu Abu Abdillah Az-Zubairi. Lain gitu. Maksud Syafi'i nut kitu lain nyaritakeun niat tapi nyaritakeun takbiratul memang takbiratul ihram lamun teu diucapkeun teu sah. Mun dina hate jadi cenah kumaha tu kedudukan niat teh? Pamana? Kieu we kasimpulanna mah ngucapkeun niat dina salat. Ya. Ngucapkeun niat dina salat sanes ulah ngan teu kedah. Ane? Kumaha? Sanes ulah teu kedah. Balik deui. Sanes ulah. Bukan tidak boleh, tapi tak usah. Gitu kesimpulannya. Eta teh moderat. Ane? Moderat. Cenah kumaha lamun aya urang mengucapkeun niat tong dipoyokkeun ada tadi ge. Urang mah lain ulah ngan tidak usah. Lain ulah ngan teu kedah. Atau saya takbir niat mandian sakilat lohar daya asar daya cek waham kata enggak wah itu niat tadi omongan teh luar biasa datu anehna teh ya nepi ka nu ngawajibkeun atuh ngucapkeun niat dina salat nepi ka nu ngawajibkeun kan aya nu nyunatkeun mah teu anehnya ieu mah nepi ka nu ngawajibkeun da eta mah kira lengan bapak mah hulu nepi ka teu kaharti. Bakat kita teu kaharti. Kapan cek muhadzab ge kitu teh cek cara muhadzab oge. Ya. Aya ge Abu Abdillah Az-Zubairi nyebutkeun kitu kasalahan tina ngahartikeun terusan Imam Syafi'i. Ai katurut lamun maca al cek bapak ge nya dina bab niat salat boro-boro pengucapanna rengkoana niatna ge eueuh. Kan kudu niatan. Gitu ngan lamun urang nanya kumaha cenah teh ari ngucapkeun niat dina salat teh kitu nya kumaha ai ngucapkeun niat dina salat mah lain ulah ngan teu kedah ngan lain ulah ngan teu perlu seragamkeun eta teh bukan tidak boleh tetapi tidak usah. Nah itu teh lunak itu teh. Ulah kieu pengucapannya teh bid'ah sia tatabeun. Tah tapi omongan lamun kitu teh. Teu pasea geus kitu teh ulah. Bapak di gedung dakwah kayak gitu. Pengucapannya teh sanes ulah pada sare kan teu kedah ger seuri. Da kahartieun ku sakitu ge. Lantaran dasarna teu aya pisan ai pengucapan niat dasarna teh aya malah niat itu sendiri gitu niat itu sendiri teh ikhlas anu penting urang salat teh karena saha urang salat karena Allah atau karena salian ti Allah anu penting teh wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin innamal a'mal binniyat amal-amalan kumaha niatna arina kumaha ikhlasna so Imam Mawardi oge ya itu kan teh di sahabat dari hadis sahabat itu orang yang kata kalau asal sangat masih melalui secara
Hama. Nya maksud hama teh ngangkeuh. Nu ditanyakeun naon? Ketika iman aya umat teu iman niat teh cepos saiki karena tinggi itu da gimana mengalis eta teh aya. Eta teh osama. Eta teh teu ittifaq pas tu saya muktaran dipilih dan teu ittifaq. Wah, eta teh boro-boro di luar di mazhab nu opat, di mazhab sendiri oge teh sami. Coba baca Mizan Kubro. Ya. Gitu. Memang di mazhab Syafi'i gitu. Ngamaksud sesuatu bari dibarengan ku prakna eta niat. Ta eta teh loba komentar di mazhab sendiri. Gitu. Alasanna kieu. Dina waktu sahabat-sahabat cenah ngamakmum ka Rasulullah. Ya. Nah sahabat-sahabat bisa neguh karena niat Rasulullah salat lohor misalnya. Nah hati heula niat atawa bareng atau apa neuri. Panu bisa neguh. Karena teu menang sambutan. Nya sahabat-sahabat Nabi ieu mah lain sebab dina Mizan Kubro. Sebagian ulama nukit mempertanyakan waktu sahabat-sahabat ngajajar pengkereun Rasulullah da salat lohor upamana. Nah sahabat-sahabat aruningaeun kana niat salat lohor Nabi teh naha teh heula atawa bareng jeung takbiratul ihram atawa sabadana. Pan cenah unu nyaho. Sehingga sahabat-sahabat unu ngabejakeun, da unu nyaho. Nah, nepi kabadinya dina Mizan Kubro dipertentangkeun teh. Ya bener? Anu kadua, naon cenah make bada jeung puasa? Kapan puasa teh nganiatan teh kudu penting. Ai puasana isukan. Watak nae teh sogodin. Pantes sabada tarawih teh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Nawaitu sauma ghadin an ada'i fardhi syahri Ramadan lillahi ta'ala. Terus apa? Kayak teh sakali ini macan nu bieu dina hate. Tapi kasirieun wungkul. Kasirieun. Padahal sahur dina Bujai Romi ala Fatil Wahab. Ada kitab Syafi'iyah. Wa minan niyah malau tasahharo. Di antara niat puasa lamun seseorang sahur diputi. Udang terus sahur. Dadang geus niat puasa. Panaenu kieu? Anu bulan Syawal teh, bae bulan Syawal hapit teu puasa. Nah, lalu juga puasa, niatna keur puasa. Kunaon? Poho niat. Hari eta cenah hari ka sahur teh. Cenah sahur. Ari sahur teh rek naon? Nyarek puasa, rek puasa teh naon teh? Paniat teh. Ngan si Ucu nu teh seuri teh. Da si Ucu mah model. Lamun bapak keur nganasehatan di imah. Ya cu kudu kieu ye. Tah, urang keur sedia teh nyengir. Sok keuheuh sakapeung. Nanti kali teu kur, cu, sia teh naon teh seuri wae teh. Keur nyarita sakieu dinas seuri. Jika jeung seurikeun. Padahal ku dinas keur seurikeun. Talamun di dieu keur aya seurikeun, baeud we. Tapi teu naon kita pek we lah. Cuma ucu we teh. Kahatos teh. Dina Bujai Romi mah wa minan niyah malau tasahharo cenah lain. Di antara niat puasa lamun seseorang sahur cenah penting teh litadammuni maksud disaum.
Lantaran eta sahur teh berarti ngamaksud puasa. Nya kapanna urang teh wayah kitu cara nyaring biasana momolor wayah kitu teh. Ngan kuantara isu karek naon? Kapaksa tunu-tunu ge nyaring terus dah ada rek dahar. Dahar rek naon? Puasa. Tah geus ngamaksudna geus kasebut maksud puasa. Cenah abdi mah arek wae na wae tu somo gede nya teu naon. Da tadi lain ulah ngan teu kudu gitu. Jadi manhama teh wasama teh sarua wae jeung man kosoda, man nawa sarua wae. Ashab Syafi'i berselisih paham tentang niat, mengenai niat hal hiya fardun aw syartun. Apakah niat itu fardu atau syarat? Jadi di kalangan ashab Syafi'i sendiri tidak sepakat itu cek saware fardu, cek saware syarat. Sok sanajan kalau lobana nyebutkeun fardu. Faqala al-aktsarun, maka berkata kebanyakan ashab Syafi'i, hiya fardun min furudis shalah wa rukunun min arkaniha. Niate ngarupakeun hiji kaparduan tina fardu-fardu salat, jeung ngarupakeun hiji rukun tina rukun-rukun salat. Teu beda kat takbir wal qiraah war ruku wa ghairiha. Seperti takbiratul ihram, takbir dan takbiratul ihram, maca Fatihah, qiraah, war ruku jeung ruku wa ghairiha jeung saliyana. Wa qala jamaah jeung nyarios sagolongan ashab Syafi'i, hiya syartun. Niat itu syarat. Tuh, jadi di kalangan ashab Syafi'i sendiri itu sepakat. Kastiqbalil kiblah wa thaharah. Seperti ngemadep ka kiblat jeung susuci, thaharah, seperti wudu. Wa qala al-Ghazali rahimahullah, hiya bisyarti asbahu. Niat itu lebih menyerupai syarat. Imam Ghazali oge nganilai bahwa niat lebih menyerupai syarat. Ngan teu menyebutkeun syarat tapi itu diplomasi itu. Diplomasi itu lebih menyerupai syarat. Wa wajhuhu annahu yu'tabaru dawamuha hukman ila akhiris shalah. Wa wajhuhu jeung ari jalan pikiranana kieu bahwasanya dianggap kontinunya eta niat, dianggap dawamuha kontinunya eta niat hukman secara hukumna terus kontinu ila akhiris shalah sampai akhir salat. Jadi fa asbahatil wudu wal istiqbal, maka niatnya menyerupai wudu jeung istiqbal. Sabab wudu oge timi takbiratul ihram nepi ka salam teh kontinu ulah batal. Ya gitu istiqbal oge, istiqbalul kiblah terus. Itu nematak lebih menyerupai naon cenah syarat. Saur Imam Ghazali ge sabada kamari dijelaskeun niat teh kitu hakikatna. Ya. Kumaha kitu teh.
Kumaha gitu teh. Tuh ngajawab di kumaha. Kurmuhun begitu gitu ya. Coba dari jelaskan kamari niat teh gitu. Hakikatna niat mah buleunna maksud bikin ngalakukeun ibadah tertentu sebagai pendekatan diri ke Allah Subhanahu wa taala. Berarti salat misalnya kan urang teh ngalakukeun salat teh buleun maksud teh rek ngalakukeun ibadah pikeun mendekatkan diri ke Allah taala. Sehingga urang ku salat teh teu ngamaksud naonan. Cing aya karetak dina hate hoream-hoream ge maksakeun salat teh karana hayang duit misalnya. Pan teu aya. Lantaran patalina salat teh jeung naon teh? Jeung duit. Atawa sugan hayang maju usaha. Moal aya. Sabab usaha syai'un. Was salat syai'un akhar. Jadi usaha satu masalah. Dengan usaha masalah lain. Eueuh naonana? Eueuh kaitanana nu matak teu mungkin seseorang ngalakukeun salat karena yang maju dagang. Ngan lamun aya nu kitu goblok. Luar biasa goblok mun aya tapi dasar moal aya. Lantaran salat mah kana genggerong teu aya karasana geleserna teh. Masing hayo-hayohan ge salat. Beda jeung di pasar. Di pasar mah sapoe ya kapan aya batigna teh. Geleserna kana ieu aya kan? Aya salat mah teu aya. Tugan seseorang salat misalna karena hayang gitu naik pangkat teu aya. Ngan mun aya goblok. Ringkasna masyarakat ge salat teh betul-betul maksud ibadah pendekatan diri ke Allah taala. Jeung nyupri ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala. Jeung ingatkeun bahwa salat ieu teh kewajiban kaum muslimin anu paling pokok dina ibadah badannya. Nah, eta teh niat gitu. Ngabuleudkeun maksud kitu nya. Ulah penyol maksud. Ngabuleudkeun maksud bikin ngalakukeun ibadah tertentu sebagai pendekatan diri ke Allah. Nah, saur dieu tah eta teh ikhlas teh. Wa hadza huwal ikhlas. Ai azmul qalbi ala fi'lil ibadah taqarruban ila Allah taala teh wa hadza huwal ikhlas. Sedangkan patokan ibadah wal ibadah ikhlasul amal bi kulliyatihi lillahi taala. Itu patokan teh munal ya teh. Mahal ya teh. Eueuh dina sapina mah teh. Bener. Sedangkan nu kasebut ibadah teh ngamurnikeun amal-amalan secara total ka Allah Subhanahu wa taala. Tah eta naon? Ibadah. Tah eta naon? Ibadah. Ngan si Ucok nu tadi bisa. Ogan mana ngecok sorangan. Ucok mah da gandeng aing ngajina teh nemperangan terus. Bae lah halus. Sesuai sareng firman Allah wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishin lahuddin. Tugas manusia jeung jin teh wadai iwati mengabdikan diri ke Allah. Kalawan ngamurnikeun akidah ka Allah ku tauhidna. Jadi ku ibadah teh teu aya ngamaksud hal-hal nu lain salianti Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita ikhlas teh nu matak suri Imam Mawadi wal ikhlas fi kalamihim huwa niyah.
Dalam perkataan para ulama, menurut istilah para ulama, ikhlas teh niat teh. Ikhlas teh niat. Lumatak saur Ibnu Hajar dina rahasia naon? Innamal a'malu binniyah. Ieu mah diulangi deui saeutik. Ai a'mal nama jama, ai niyah nama mufrad. Ya. Amal-amalan mah tergantung kumaha niat. Saur Ibnu Hajar naon rahasiana ari a'mal jama, ari niyah mufrad. Nah rahasiana bahwa niat itu tarji'u ilal ikhlas. Terpulang kepada nawan. Sedangkan wal ikhlas wahidun lil wahidil ladzi la syarikalah. Sedangkan nu kasebut ikhlas teh satu tunggal ikhlas itu untuk zat yang Maha Esa nyaeta Allah. Mata pantes dina hadis teh innamal a'mal binniyah, a'malna jama' niyahna mufrad. Nuduhkeun kana ieu niat teh ikhlas, ai ikhlas teh hiji. Tinggal ikhlas sabar hiji. Atuh ikhlas ai dua tilu. Ai niat ai ikhlas teh hiji, keur saha? Keur zat anu Maha Esa nyaeta Allah. Lamun sabada penjelasan dia masih can ngarti wae eta mah. Keterlaluan ya namanya. Allah, tadi teman ini nggak saya kata mendekat merengkel gitu lengan kita, gitu. Sekalian sih. Sementara imam di Masjidil Haram tuh biar atas lalajo sholat begitu. Di TV. Sawu, doh. Mama itu dengan sawu, wa'tadilu, wasaddul khalal, wasaddul khalal. Akhirnya, Allahu Akbar, deh nggak ada gitu. Tuh gandru ateret kayak itu kan dia, Allahu Akbar gitu. Malah cepira teh tanah cetak ieu nana tah nu teu kapake ku obat ieu nana. Allah sangat sakit tu jangan sakit. Mana kuat jigit teu jiga hadwal man kiben acan padahal hadisna kan jelas hadwal man kiben. Gitu. Ya mana kan ngun sakieu ada imam di Masjidil Haram. Allah taala Allahu akbar deuk sakit. Kulir teh kana mana. Da kulit saja katembona ku urang. Nya kitu di Masjid Nabawi sarua. Ai Masjid Haram mata saban wayah kieu. Salat subuh ai di Masjid Nabawi mangke setengah 10 salat maghrib di Masjid Nabawi. Sarua persis kitu. Lagu na coba sarua. Bubuhan saguru jeung sailmu. Terus Numatak Imam Asy-Syaikh Syirazi oge sebagai pengarang Al-Fiqhu 'alal Mazhab Syafi'i. Muhadzab kan Al-Muhadzab Al-Fiqhu 'alal Mazhab 'ala Mazhab Syafi'i. Muhadzab. Tah Imam Syirazi oge sama sekali menentang karena pengucapan lafaz niat. Disebut wala syai'a wala sabi syai'in. Bukan apa-apa. Salah kali. Terus mengenai kadepodenya sasakalana di urang aya pengucapan naon? Niat. Nah ieu asalna sumberna ti Abu Muhammad Abu Abdillah Zubairi anu salah paham tina cariosan Imam Syafi'i. Pada Imam Syafi'i la tasihhu shalat illa binutqi. Padahal maksud Imam Syafi'i bi takbir. Ieu mah samurukankeun nutqi biniyah.
Tah eta hasakala. Tapi justru eta nu populer di Indonesia. Aneh na deh gitu. Ai saware mana bandeng refleks atuh. Bari tadi salli Allah. Salli ya, salli. Bakat geus ieu. Geus napal gitu kan ya. Geus refleks. Salli Allah. Namanya penasaran teh salli. Padahal tuh kudu usoli wae redaksina uaddi fardhu zuhri sama saja. Hah? Terus lah. Seterusnya ashab Syafi'i sendiri ikhtilaf dina masalah apakah fardu atau syarat. Memang kebanyakan mah menganggap fardu jeung rukun. Jadi ari fardu jeung rukun mah kaasup kana waragan salat. Nah, jadi rukun salat artinya hal-hal anu kaasup kana waragan salat. Tapi cek sawareri mah syarat seperti madhab kiblat. Tari syarat mah justru di luar salat. Teu kaasup naon? Teu kaasup waragan salat. Teu kaasup naon? Waragan salat ai syarat mah. Tapi lamun urang diteliti kitunya asa kahardikeun nyebut syarat meusan. Asa leuwih kahardikeun nyebut naon? Syarat. Sabnya teh maksud. Tak seperti urang. Rek salat turun ti imah rek salat ka masjid. Tah turun ti imah ka dieu teh rek naon? Ai rek teh maksud kan. Rek teh bahasa Sunda. Nah bahasa Arab mah rek. Bahasa Indonesia ge bukan rek. Nah, urang turun ti imah ka masjid, cing turun rek naon? Rek naon? Nah, rek teh maksud. Ai maksud teh niat. Tuh. Jadi sebelum naon ge? Sebelum prung oge salat atos aya naon teh? Maksud geulana. Geus aya naon teh? Maksudnya maksud teh naon teh? Tuh. Nu matak cek sagolongan ashab Syafi'i mah syarat niat teh. Wa qala jama'atun ya syartun. Tah bapak mah asa cenderung tiba-tiba tak ka jamaah ieu nu nyebutkeun syartun. Lantaran seperti bieu. Eta cenah niat teh kudu bareng ceng takbiratul ihram. Ya. Saur Imam Nawawi nya muqaranahna teh teu kudu muqaranah hakikiyah. Tapi cukup muqaranah urfiyah. Itu. Paslah jadi rada kartikeun nyebut naon? Menyebut syarat sabab kitu tah. Barang biji itu imam teh tepati-pati turun ke masjid dina waktu lohor. Gitu. Sabada beres adzan lohor iwati rek naon teh. Salat. Damun rek moal rek salat mah tara asup ka masjid wayah kitu. Ai teu rek naon mah. Tarek teh maksud teh nia. Lu kana teh belum naon. Nu mata tasi jamaah ieu nyebut syartun asa leuwih ka harti. Lantaran memeh salat teh geus aya maksud teh. Jadi otomatis anu golongan ashab Syafi'i nu nyebutkeun bahwa niat teh syarat lain rukun. Ai syarat makan di luar salat seperti sesuci misalnya. Hah? Pan di luar naon? Wudu pan memeh salat eta syarat kan. Nah, sudah barang tentu golongan ashab Syafi'i anu nyebutkeun syarat bahwa niatnya untuk kudu bareng jeung takbiratul ihram. Da kapan naon teh ya? Syarat. Usab sakitu dina mizan kubro oge euy. Dina mizan kubro ashab Syafi'i teh bertentangan deui. Diuraikan ku Imam Syaroni bertentangan.
Dina masalah kudu bareng jeung takbiratul ihram teh. Cek sawareh kudu bareng jeung naon? Jeung takbiratul ihram. Cek sawareh deui ti mana ieu kudu bareng teh dasarna. Gerapek tembo euy, ieu dina eta dina Mizan Kubro. Kieu ti mana cenah dasarna kudu bareng. Lantaran waktu sahabat-sahabat ngamakmum ka Rasulullah jadi disebutkeun. Waktu sahabat-sahabat ngamakmum ka saha? Ka Rasulullah. Apakah sahabat-sahabat tahu gitu, bahwa niat Rasulullah teh memeh takbiratul ihram atau ba'da atau bareng? Kanyahoan ku sahabat cenah teh niatna. Moalnya kanyahoan ada di dieu niatna meureun. Nya ieu mah dina Mizan Kubro nepi ka dikitu diuraykeun. Hah? Jadi sahabat-sahabat anu ngamakmum ka Rasulullah moal aruningan cenah apakah niat Rasulullah teh ti heula atau bareng atau paneuri. Batak disebut teh di mana cenah kudu bareng teh. Jadi boro-boro jeung luar mazhab di mazhab Syafi'i sendiri cekcok seperti di dia antara rukun jeung syarat. Ngan dina soal ieu mah asa leuwih ka hareuteun nyebut syarat. Seperti Imam Ghazali ge cenderung ka dinya. Ngan pada redaksina diplomasi. Hiya bisyarti asbah. Aya niatna lebih menyerupai syarat. Tadi diplomasi lebih menyerupai syaratnya. Itu aya jalan pikiran. Nah kieu cenah bahwasanya dianggap kontinunya eta niat secara hukum nepi ka akhir salat. Terus we sepanjang salat teh niat dina hate teh niat salat teh maksud salat teh terus hukumna gitu seperti wudu jeung madhep ka kiblat. Orang teh semacam sepanjang naon? Sepanjang salat timidi takbiratul ihram deui ka salam teh wudu teh mayeng kan? Tah seperti gitu. Wudu teh mayang. Nya kitu madhep ka kiblat mayang terus. Urang keur salat, guak teh budak ceurik. Jiga cilaka, di kitu teh naon banget kungkung. Kalenda ngan lamun luak liukna heureuy haram. Henteu batal. Henteu batal masalah. Mun pangabutuh mah teh naon? Hah? Atau urang ulah sok apik ruji teh. Pandina hadisna ge jelas atuh. Ibnu Abbas oge sok ngalakukeun kitu. Jadi pokokna mah isyarat-isyarat keur salat teu naon. Asal penting. Jadi Ibnu Abbas lamun anjeunna keur salat rek anu ngaliwat ka payununana padahal aya sutra. Dikitu Ibnu Abbas, di stop. Di stop. Ya bener. Di stop. Teu naon tak kieu. Malah surganya Nabi di mana orang keur salat torojo teh orai. Jiga rek macok orai teh. Nyokot pandeungeul heula we habak paehan oraina. Tuluikeun ditu takbiratul ihram deui. Da eta mah perlu. Lewatak barudak geuning barat mah anyaran. Lamun aya nu bata geuning jajaran hareup teh nya. Kaluar gitu aja kosong. Lah, majuna teh mah bener ragu-ragu rek majuna teh. Nah, cenah sia ragu-ragu kali maju. Mana ragu-ragu majuna teh gitu. Mana ragu-ragu jadi maju teratur gitu. Mun-munna menurut teratur gitu. Eta mah jelas kan Rasulullah jeung Abu Bakar pisan nu ngalaksanakeun eta. Nya. Waktu Abu Bakar ngimaman, torojo Rasulullah. Gitu. Terus lagi imaman Abu Bakar teh. Aya jelema teh kieu kalempro gitu. Dacan aya aturan hari eta mah. Abu Bakar ngareret, si bareng Rasulullah mundur buru-buru Abu Bakar. Padahal Rasulullah bareng ngareret teh dikitu. Hatina tuluykeun. Mencek urang Rasulullah mah teu tuluykeun.
Terjebat dulu kan Rasulullah. Padahal tadi gitu Rasulullah. Tapi Abu Bakar kok kowe mundur. Ku Abu Bakar mundur Rasulullah maju. Dalilna teh eta mah Rasulullah jeung Abu Bakar. Jadi perlu mah maju mundur kita naon ieu perlu. Da anu mata ngabatakeun mah gerakan-gerakan anu eueuh perluna bahkan heureuy eta mah masih sakali ge bata. Wong orang keur salat kieu. Oh. Eta mah sakali ge batal mun maksudna heureuy. Itu. Itulah atasnya. Nah, cariwasan Imam Ghazali nu bieu bahwa niat lebih menyerupai syarat, lebih naon? Lebih menyerupai syarat. Gitu. Dinilai kusahibu kifayatil ahyar, ya, sebagai wahwa qawiyun. Gitu. Tah eta cariwasan Imam Ghazali teh memang kuat. Jadi niat lebih menyerupai syarat teh kuat. Eta mah wahwa qawiyun teh eceuk pengarang kifayatul ahyar. Wallahu a'lam bishawab.